Teh, itu cang teteh katempoge bolong mana itu, teh. dong as Gusti tinggal teteh poho can beli cangcut teteh Eta kena duluan. Urang dia rebut wae di gengnya. eta kan tadi urut kaboga urang lain urut direbutku Nah, maneh sebenarnya berapa jangan bayar. naon coba hari teh ngomong kieu sebenarnya mah ja cenah urang teh kaduhung cenah kawin jeung si eta teh si Santi teh cenah. Duh, alhamdulillah. Ya. Dalahar jeung pais tunggir, pais jeroan. Jeung pais tunggir. Pais bujur. Enak banget itu ayam itu haliwat ini. Wah, mantap. Ngeng, naik gunung mobilnya ngeng. Aduh, tiguling mobilnya. Mobilnya rek parkir naik kamol cina. Mobil. Aduh, ih, teteh ngalangan wae. atuh dah hampura atuh kijang teteh teh sengaja. Teh, Naon? aya aonet kesuwi. Aonet. Aonet. Saha aonet? Eta kaboga teteh teh aonet. Junet badan sama emang kaboga eta monyet. Oh, Junet. Onet. Kesuwi. Tos teuing teh irah ka dieu deui. Untuk merekkeun oleh-oleh pakai dodo yang Kamari teh maokeun kiripik. Oh, merekkeun kiripik. Oh. Ngeng. Beta dipalapeun ka ucing, ada daripada diberekeun ka maneh. Benon sih teh. Ah nya ieu we maneh berang dahar wae pagaweana. Ngeng. Teh, itu cang teteh katempoge bolong Mana teh. dong as Gusti tinggal teteh poho can beli cangcut teteh erek ka pasar ge da motorna ieu lah. Eueuh. Ketempok ku dodo cangcut teteh bolong eta menirau. Cangcut teteh teh geus rangsak dodo. Dikait kamari di tanggal nangka. Meser. Engke urang ka pasar nya jeung dodo nya. Ngayu iraha teh. Ya kewe lah mun aya ieu mun aya. Oh, dodo mah geus lila da teu ka pasar teh. Hayang ka pasar. Tara ka pasar jeung emak. Baturan dodo mah sok ka palasar, dodo mah teu ngilu. Udah mana ge eraeun mawa anak kos. Maneh mah doa. Kunaon eta? Udah maneh mah tingali atuh maneh ngaca geura juga naon sih juga anu sok gugura wilayah tetangkalan geuning. Kunaon kan dodo teh adi teteh. Asak ngan tutut rek mere kasih ode sugan hayang ngan tutut urang. Rek ulin sekalian kasih ode. Yang plastikan heula. Milah, teh rek antar nang tutut kasih ode. Oh, nya atuh mila ge rek sakantenan ka ditu ka Ija. Kalian bade ngobrol. Malepan bajuna. Encan kayak kedap deui ieu. Kana ku teh atuh teleponana. Iya. Kedap deui ge anggeus da. Ngaripuhkeun banget ka adi teh. Teu naon tadi dia. Ah, mila ge bade ngilu ka ditu ka Ija. Rek milu kitu ka si Ija. Ka babakeun si Ija deui ngarakeun teteh. Eak wae ku si Ija, ku batur ka tetangga. Maneh atuh da Ija mah moal kapipiluan atuh teh. Teteh mereka antar ke tangan tutut kasih ode. Da hayangan bosan wae si ode akan tutut. Hai boki. Nya teu naon atuh wangun tutut. Nya kade ulah ka baba si Ija nya. Si Ija mah. Wow. Boga ada salaki batur. Ke mana di iya deui sarua pan mana mah balik pesantren. Pernah kitu teh moal kayak ye ge rek nyaritakeun pada kamar teh aya Juned manehna ngambek ka Mila. Teteh ka bawa pan cenah adina Santi cenah tadi ieu pisan cenah biranya si Ija cenah. Lah kitu. Heeh, da Mila ge arek ka ditu ka Ija. Rek nyarioskeun da kamari aya kabogona Ija anu ti Hongkong nembe uwi. Mila amprok gitu. Rek nyaritakeun kamari kunaon maksudnya tiba-tiba ngambek ngegebug si Mila gitu. Eta aya beberena si Ijah gitu. Tengah karep uwi ti Hongkong. Beberena si Ijah teh. Ajuned ngaranna teh. Ajuned. Teh mah mau wawu sih da. Teteh udah pernah amprok. Kemana sih? Penyantos atuh ayu urang ka ditu ah. Oh ayo teteh bantu kasih ode. Tutut. Anteran tutut. Ode tutut begitu tutut siapa Sisan Armam kayak juga. Ayo.
Ayo. Bareng atuh yang teteh. Ya, Karena ayo, itu ayo. ulah batawa si Ijahnya. Moal. Bareng si Geger Ijah nyari wae takun kayak bisa eak kan si Ijah teh. Teu kabawakeun. Angkat. Gusti. Atuh meureun si Dodo tadi ningali ya di balukar aing Gusti. Oh, geuning heueuh cangcut aing teh rangsat. Gusti mana ieu kahalodoan balukar aing bergarari ge. Wah, Gusti. Dodo aing mane tadi nempo balukar teh. Balukar naon teh? Balukar. Naon? Gararing teh balukar teh tadi kata Boku Dodo. Balukar teh naon? Balukar Dodo eta balukar teh tadi nu rangsak tadi. Tukangen cangcut teh. Heeh. Teuing hideung dah. Ya Gusti, Hideung meni ente koneng. koneng hideung. Ah, Masa kalau doa koneng-koneng. Dodo balukar teh Gusti. Siapa atuh bebeja ka manya erakeun teh. Eta teh naon teh? Balukar teh. Kalau doa jadi kararoneng. Hideung koneng gitu. Oh, hideung koneng meureunnya juga palangi. Itu dodo mah teu da teh. Nu dodo mau balukar. Oh, dan nu siapa budak kene masih harideung. Nu eta mah da di Hong Kong geus kapanasan kahujanan eta balukar teh. Tapi nu bodasan tadi teh. Balukarna. Bodas. Bener huisan eta mah mana sih, Dok? Aya di tukang di dapur. Mak dia mau urang ngadaung mah di dia tariis, Mak. Dia mah tiis banget di dia, Mak. Mak dia mah ngadaung mah tariis. Euy, keur naon si Ijah maneh? Iya, Ija keur ngasuh si Dodo, Mak. Busti. Da ngawe hayang mau mobilan, Mak. Heeh. Alis ya ada mobilnya. Mah Euy. yang mobilan anyar atuh dodo. Oh, mobilan anyar. Balikeun badutna oge. Ye, engke urang nyieun we, Dok. Heeh, ke orang nyieun Dok. Make itu teh tinu naon teh kadebong. Kedebong cau nyamannya. Heeh. Engke make. Heeh, yang pas kieu alus tuh pas kieu mah. Naon eta mah eueuh eta na eueuh naon teh eueuh kekipingan hareupna. Eta digegilan si Dodo mah eta bana beak tinggal eta. Digayeman mah Anya eta ban. meureun sia tara mah ngajajahanan sudah jadi ban we di lebongan. Kemarin dibalikin kerupuk cenah hipo teh kerupuk mah hayang nu tarareus. Di gedaharan eta ban mobil. Teh kira-kira sia mah Dodo mah di beak atuh ge dibelikeun Mak, anyar apa beak. orang orang bawa ka rumah sakit jiwa gitu mah si Dodo. Entong sia. Wah, anak aing bener-bener Tinggal aing mah mah. asa teh cek ija mah asa jelema asa budak teh kurang hidang mah Ih, gitu. kurang hidang di mana henteu gara-gara dibubur aya Aya pais. pasir di ian ge ngeunah di bungbuan. Aya pais, Dok. digorengkeun. Pais tunggir ngeunah, Dok. Tunggir. Heeh, tunggir teh bujur. Bujur gagaran bujur. Kita mana bujur? Bujur. Bujur. Lihat tai hayam. Nya lo lihat tai hayam. Ngeunah bau ge. Kotokan. Heeh, aya mito haliwat ge teh sada. Enak banget. Mak si Dodo sepandian sih mak. Buset geus aing geus mandian Lah ngagebeg. boti kotoki awakna mah. Lain di subuh aing mandian eta ti subuh ngagobrak wae ti Meni jam budak teh 4 meni boti subuh kotok aing. ieu Gusti teh ampun Ih, aing mah boga adi ari teh. Jah beda buang amat ka budak teh nya. Meni nemen Dodo kasep bager anak aing pangkasepna asa dunia. Satu tuh. Tuh. Ih kasep di mana? Ya aing mendingan si Dodo pangkasepna pangbageurna nya. Maturan emah heuh. Tara ka mana-mana. Duaan we pangbageur asa dunia eta mah. Ini ku cuaca teh ku panas ieu nya mah. Teh Mila mana? Naon Dodo Aisyah Sama ka dieu. nanyakeun teh Mila geus beger maneh. Teh Mila geulisnya. Gelas sang urus awak ge can bisa teh awak boti kotok keneh. Ada. Oh mah. Ih aya Bisanti mah tuh datang Iya, di orang mah sini angan lah. tutut teh ada yang angan tutut. Naon Santi? Angan tutut, apa mana angan tutut? Coba nempo. Dipanggilan kentah, pangangan kentah. Ngentut sayang. Ih naon eta ngentutut. Angan tutut ijah. Teh monyong deh wae di eta bi ngadaran we tutut. Ngana. Monyong teh monyong ada tutut. Ah. Tuh mana Mila diuk di ditu deket urang. Orang dia kan aya. Deket soda. Dita. Ngawangko ngobrol. Nentong deket jeung si Oh, mau deket si Ija. Si Ija mah galak. iya. Pulang digalak ada ku si Ija. Terus si Mangeuna tuh si Ma eta tutut teh mah. Ngana. Coba do, coba buka do. Nah, ngomong-ngomongan teh. Coba masakan si eta.
Masakan Santi. Nang mesan. Aduh, Jadi coba orang kata dia Coba si tuh Ija. Dodo buka. Bisa nanti nu masak. Bisa Santi masak di Janari mulai tadi kan hipo. Lain teh Mila. Temila ke sare, Temila mah, ini Bapak Santi nu masak. Yang iya Gusti. Kunaon deui? Ayo. Mana? Nah. Benar. Tagihan da si Ija, bener kan ulah galak wae ka urang teh, dibarakeun tutut maneh teh. Lada geuning mah. Lada heueuh. Lada Apa dicegekan Dodo? Ibu mah teu ngomong lada. Ya, jauh si Ija pakai lada. Signa jeung musuknya mending karunyang dan begitu. Oh, jauh ada karunya masih ada tutup. Santi. Ayo teh tutut nang ngalati mana sih? Di sawah, urang mah ke sawah. Kalau aya tayan Santi. Gusti eta tai koning teh naon teh jelema. Ngeuna. Jadi ngeuna. Oh, tadi ngana ka urang. Naon jerona koning? Bumbu. Bumbu apa tai? Bumbu jahe, koneng, cikur. Cikur. Atau cikur bisi tai. Pakai jahe ya koneng. Gusti berhese di kajotan. Aja. Manya mengkikur mah nek macak meureun si Santi mah. Kumaha tuh ieu teh meuni hese banget. Kenyot, atuh kenyot. Jujur nah kenyang. Kenyot. Bujur. Berarti ka kenyot. Gara anu Kalau gede. tai meureun bujur mah. Anu gede na. Ngeuna deh. Gusti kagong. Aduh, cangkangna. Dodo eta Yo, dodo. cangkang kumpulkan Ijah, cangkang kumpulkan. Kadang. Mana ampun dah si Ijah. Sia suku sia. Aduh. Ya aduh. Ngomong aja hari Junet sama Ajunet. Panjang cerita nama. Ija menggigil. Kayak gelang Ijah. Panjang. Nanti banyak cerita bae urang. Boga anak pas kita sih ada sama Ijah. Boga anak pas. Ih, kunaon sih urang mah geulis. Amalina. Cicing wae nya dodo. Iya nek jajan kok teu beres ngomong banena meuli. Tuh boga gelang. Tuh, gelang eta mah 150 gram. Salah ya dua. Ah, ini mah beli di pasar itu, di pasar. Nah, negara Mas bagi. Oh, di mas pasar Dapur bagus. Aru. Aya di toko itu di toko Amas, toko naon ngaranna? toko Amas. Amas. Toko Tukang Amas. bufet. Kata tukang bufet. Dari Ajunet ke mana? Balik. Nah, mana Milan nanya kedua Ajunet. Mana bogoh? Geus mah kamari pacakal-cakal leungeun mane teh. Kalau nanya kedua si Junet, bogoh maneh. Itu ija. Kenapa kemarin kan karunya karak datang kok mana digejeburkeun Si coba Junet teh saha sih si Junet? Oh, mana jadi simpati. Lain karunya banyak anu di pacakal leungeun. anu di Hongkong. Junet. Eta naon teh arana kasep jeung si Coba si ija maka urang kos gitu wae. Oh, jambongan mana yang nyekel leungeun ka bogoh urang. Iya nya tibangnya kan udah mau lecet. Ngabantuan mah nya di digujar ku cai teh kudu dicekel-cekel. Tak ayeuna mah sia aman. Moal pasea moal di lulu peuh. Boga kabogo ayeuna ngalulu. Kadang si Ucup ka mana? Aduh. Si Ucup ka mana keur ngojek? Ngojek, Ya, keur ngojek. Masih ngojek. Ah, paling dia balik mau duit 1.000 menteu 2.000. Sakit ke menang atuh Ijah. Alhamdulillah nya rezeki ya. Nuhun. Tuh, lanceuk maneh mah tingali salakina bang 2.000, 1.000. Oh, mun urang mah geus mungna boga salaki Baik, penghasilan sabar. sakitu. Mungkin bae urang mah yang penting mah usaha 1.000 Aya untungna teu kawin jeung urang. Ah, Yang geus makan ayeuna ulah pase wae jeung si teteh. oh jambongan mana kitu Ayeuna sok pasaran cekal-cekal jeung ka bogoh urang. Jeung si Jamila. Henteu jeung sia jeung si Jamila. Perasaan oge nyaho mana teh boga bogoh ka si Junet teh. Oh, itu sih serian. Demi naon maneh? Ya Allah. Suar kos suar. Awas mun kanyahon ke cukal-cekal deui. Deuh nya tibangnya kaleungeun. Leungeun atuh. Mantuan eta keur ngaruruan. Urang dia rebut wae digegenya. Eta kan tadina urut ka bogoh urang, lain urut direbut ku maneh. Urang teh jangan bayar. Naon coba hari teh ngomong kieu. Sebenarnya mah ja cenah urang teh kaduhung cenah kawin jeung si eta teh si Santi teh cenah. Iya atuh kaduhungan. Kaduhung ngomongna kieu cenah. Eta lagi nah cenah balukarage bawa bolok asin cenah kitu. Balukar sia nyaho teh balukar. Di mana balukar teh? Balukarna cenah balukar bisa teh.
bawa lauk asin cenah. Itu aku pernah ngabunan, bangke. Bawa teri itok cenah nu. Aing mah make minyak anana minyak seureuh. Oh, dan mah cenah. Pakai daun sorah orang jadi Cok ucap ngomong gitu, bawa teri itok cenah. Balukar maneh mah. Bau. Sok dicek itu kan itu sok cek. Eta teh mending alima teh harge, ucik teh. Ambelan ku sia Maksakeun. Eta teh maksakeun, Bi. Oh, daripada eueuh cenah bae bawa lauk asin oge cenah. Itu Gitu. bagusan banget tahu teh urang teh. Cara gemeuni. Eta mah hareupeun Aya ini. leukeut. Teu. Yeay. Kos urang tuh Bi nya urang mah kumaha teu kasem-sem ka urang, urang mah galowing tuh emas meuni 150 garam. Terus suku urangnya Oh iya, urang lain darah. ya suku urang mah galowing Oh, tuh. sebenarnya pernah hari dong. Sembarangan hideung galowing. Kayak urang pakai skincare. Ente ngartieun golowing. Oh. Ai urang lembur mah golowing. Ai Bi eta mah kewedak naon make aci. Oh, urang mah pakai wadah yang beli aucup dibalikeun. Maknya eta badak di ngemblog di dieu, Jika pulau Kajen. Kajen, aucup bogohan ieu ka urang. penghasilan 1000 paling oge make tarigu eta teh. Meulin mah. Eta celana baju make bujur seeng di hideung. Lain mah kesipan. Eta make daun jati beureum eta bibir. Make dipan. Mal mungkin ka beuli lipen. Mau di pasar aucup boborong. Teu percaya urang mah nya. Nyaon ka urang aucup. Menang hutang ya 1000 sapoe nya. Oh, menang lain ngahutang konten di pasar. Kontan. Teu percaya urang mah. Nyahun aucup kau kacang celengan suga. Kalah, mana ada udah bakal cek-celekan. Ya oke ngeta ka urang. Diturunkan ka urang kita ngitung duit wae. Teu teu percaya. Teu. Kita mau di iya badak-badak kecantikan. Teu percaya pisan. Elek si ijah sana. Moal bisa binyaingan urang bahenol. Oh, tinggal kasih di. sudah doang gede. Cok sah urang mah kebujur-bujur gede. Kemarin bisa tawon. Jauh bi urang mah dah. Asli mah. Udah sembarangan. Tuh kamarnya aya aki-aki ngadeukeutan kurang disepak langsung pingsan. Bawa ke aki-aki. Da kumaha da. Da kumaha da aki-aki ge eta mah meuni satarong. Ngora nih anak laki mah ngora. Anu orang ge ai Aki-aki balaksana peta. omong Bisa mau ember. Cuma bisa mah ember ngora ta. bisa Ngora mah. ditunjel. Ember. Ngora bisa mah ember. Emang mana geus kawin oge Mila? Emang teu nyaho eta anu leuleus Ember. Anu Bisa mau nyulagot. ember teh. Bisa Balukar ngajing teh nyaho maneh. embernya heuh. jigana balukar maneh geus gundulnya. Ya Allah. Ai teh Mila ya balukarna gitu. Balukar. Aisyah budak leutik sagala nanya balukar odo. Rodo balukar. Meuli Teh Mila pambuka ke balukarna. kahayang nyaho ka balukar si Mila. Itu tadi teteh balukarna ketinggalan. Geus icing. Budak-budak nanyakeun balukar. Icing.